Muhammad sallallahu alaihi wasallam sami sareng urang cinta ka Allah Subhanahu wa taala. Seyogyanya manusia yang termulia, manusia yang amat sangat disempurnakan itu adalah Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pantas Bu. Terang Siti Fatimah Zahra putrina Kangjeng Nabi nu tercinta. Nalika anjeunna naraskeun ya Nabi Allah, nyemat nange walaupun kesepuluh ya Nabi Allah. Kalaupun satu saat saya ingin ketemu dengan baginda Rasul, ketemu di manakah aku wahai Nabi Allah, wahai ayahku, wahai Fatimah Zahra, temuilah aku satu saat di Telaga Al-Kausar. Kalau misalkan di Telaga Al-Kausar tidak ketemu wahai Nabi, maka temuilah bapamu ini di Padang Arafah. Kalau tidak ketemu di Padang Arafah, maka temuilah bapamu ini ada di surganya Allah, Firdaus. Kalaupun tidak ketemu ya Rasulullah Muhammad SAW, maka kau carilah ke neraka. Ya Rasulullah, kenapa? Wahai ayahku, karena seyogyanya saya mencintai, melindungi umat-umatku, sampingku, cinta-cinta naka umat-umat ya Allah, sampai ngabela. Bahkan usaupamina Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam satu pertempuran, di dalam satu peperangan, anjeunna darahna mengucur bakar, ngecelak terang ngecelak, maka malaikat akan memberikan fasilitas kepada Nabi. Wahai Nabi, apakah perlu upami mah eta anu manah atau nabi anu ngaroga hala dihancurkeun? Itu sampai kayak gitu. Makanya Kangjeng Nabi tidak mau malaikat marah, penduduk langit marah, kecelakna darah anu mengalir nalika peperangan ditahan. Pilih penduduk langitnya amat. Naon senahnya bekan Kangjeng Nabi ditawisan ke malaikat, wahai Nabi Allah, kekasih Allah, apakah perlu kaum itu kami hancurkan? Enggak usah, tidak usah, ini adalah umatku, ini adalah bimbinganku, mereka adalah orang-orang yang tidak mengenal Allah, yang belum bisa dan harus diperkenalkan oleh Kangjeng Nabi. Jadi dibela Bu. Itu hebatnya luar biasa. Maka Bu, semua nabi dan rasul di zamanna ketika aya sesuatu dikabul permintaannya. Tetapi ketika Kangjeng Nabi pasihan ku Allah, wahai Nabi, hayang naon atuh sok supados di dunia teh legreg tentram. Abdi mah moal ngagunakeun fasilitas hayang naon-naon, abdi mah hoyong engke tiasa nyalamatkeun umat-umat kami. Itu kitu subhanallah. Maka upami teh mah ayeuna muka Kangjeng Nabi tidak mencintai, tidak menghormati, tidak mengayomi, yang disebut mauludan teh kacida. Atau bagaimana cara membentuk, bagaimana cara kita mahabbah ke Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon sanabu nuka hiji, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallam taslima. Urang kedah nyeurekeun salawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali, minimal satu hari 1000 atau 100 kali bersalawat. Siapa orang yang banyak membacakan atau menyebut nama-namaku, maka itulah orang-orang yang akan kami perhatikan. Hoyong Bu, hoyong. Cacing seueur ngaoskeun salawat. Makana para sepuh sadayana maulid atau mauludan anu ku orang-orang nahdiyin sok diselenggarakan teh entong sampai ka pareuh. Entong gara-gara hal-hal anu ieu dibid'ah-bid'ahkan. Betul. Bahkan Kangjeng Nabi Muhammad SAW anjeunna bersyukur ke Allah maulud nyarira, mauludan nyarira. Naon cenah? Anjeunna muasaan nyarira nyaeta puasa Senin. Terus tuh para sepuh sadayana. Nu kadua Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa mubasysyira ku Allah Subhanahu wa taala dipasihan
naon kesempatan kangge ngaberitakeun sesuatu kabar baik, kabar gembira. Naon sana kabar gembira anu disampaikan ku Allah melalui Jibril kangge ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diantawisna tos nyampa jannah tajri min tahtial anhar khalidina fiha. Cing saha jalma anu anjeunna takwa taat patuh tunduk ka Allah Subhanahu wa taala bu, maka al jannah, maka surga telah menanti khalidina fiha. Hayang bu hayang sebangkane urang teh para saudara hirup dengan saneng teh bingke di akhirat. Hirup di alam dunia mualila bu, anu ayeuna misalkan taruhlah usia anu paling lama 100 tahun ya jangan langka. Bahkan subhanallah, Allahu akbar. Ku corona kamari bu, ku corona. Bahkan usia ABG nu 20, 18 pasti penuh gara-gara virus teh. Nu 35, 40 terus mulai ya. Anggap saja kalaupun kita sudah 40 mau ke 50. Nah, 50 60 tah kate 50 60 kade tah. Kangjeng Nabi pupus sabaraha tahun mah? Genep tilu. Ayeuna genep atos lewat mah sok lila ka dituna. Aya nu genep hiji aya. Itu mah 7 hiji mah 7 genep mau teh mah sabaraha menit. Alhamdulillah. Bonus di Allah kanyaah Allah manfaatkan bonusna punya tiket. Para sepenuh dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Wadayan ilallah, maka orang diajak ku Allah senang berkenal Allah teh ku saat ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang mengenal sesuatu keindahan, kenikmatan, bahkan sesuatu yang kita harapkan, yang kita nantikan, yang tenangnya kampung akhirat. Coba lamun taya anu mubasyiru anu masih antara Kanjeng Nabi orang teh poek, urang dek iman ka saha bingung. Urang tujuan ka mana bingung, geus mau teh kumaha bingung kan? Bingung. Tapi upami jelas raditu billahi robba wa bil islami dina wa bin nabiyya wa rasula. Urang ridho, urang ku Allah Subhanahu wa taala. Naon urang disemate, urang ridho zat Rabb ilahi rabbi anu urang diibadahi. Wabil islami dina urang ridho tetep aya dina kaislaman urang sadayana. Diantawisna 5 syahadat, salat, zakat atau rukun Islam sareng rukun iman anu genep. Nu terakhirna ihsan. Kumplitan ihsan. Rukun Islam aya 5, syahadat, salat, zakat, puasa, haji. Rukun iman aya genep. Allah, malaikat, kitab, nabi, hari kiamat, qada. Rukun Islam aya rukun Islam tambahkeun ka dieu jadi 12. Jadi upami misalkeun urang teu ngalaksanakeun anu eta 12 eta, maka upami teu ngalaksanakeun teh bisa cilaka 12. Aduh. 12. Para sahabat dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ku dipasihana urang wasilah sisa usia ayeuna teh urang tambih-tambih keberkahan. Amin. Wa ayeuna mauludi Rasul anu ayeuna 1444 Hijriah urang dipasihan ku Allah wasilahna urang kangge mafag rahmat Allah diantara siji nyeureurkeun syukuran ka Allah na eta nyeureurkeun salawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita para sadayana. Jadi mudah-mudahan 1440 Hijriah di tanggal Islam ayeuna 18 Maulid atau 19 Rabiul Awal urang ku Allah Subhanahu wa taala cing tiasa ditetepkeun istiqomahkeun ngeuning kana mika cinta Kanjeng Nabi Muhammad. Sanes sungkul urang bersalawat tetapi urang kada itba, urang kada mengikuti naon anu ku Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus dicontohkeun bagaimana cara kita bertoharoh, bagaimana cara bebersih. Dimulai bebersih mulai urang terus dicontohkeun naon senang urang teh lamun ka zaman kedah kaki
atana kenca atana kaki kiri dan keluar kaki kanan atau katuhu. Eta teh ternyata Bu aya sudah terbukti di ilmu kedokteran. Kenapa? Yang pertama, sebelum era global aina atau era abad ini, Kangjeng Nabi itu sudah canggih, sudah mengetahui kaki kanan. Kalau ibu kaki kanan yang ke WC, maka kaki kanan itu berhubungan dengan jantung. Upami jantung misalnya katisan ruas, lamun katisan ruas biasanya stroke, terus kanu naon teh asam urat, kolesterol, karena itu. Maka anu dipayunkeun urang anu ya jampena naon salah jampena Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal kaki kiri Bu eta mah paru-paru anu dieukeun teh. Jadi aya penyakit virus anu kurang katinggal kurang dilawan Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'is. Satu virus moal teuing kanu langsung kanu jantung tapi sudah kanu katahan ku paru-paru. Ai paru-paru mah ku cai ge dibersihkeun ku naon-naon bisa keluar deui. Tapi lantas kanu jantung. Itu ternyata Rasulullah Muhammad SAW fakta. Jadi mulai dari kita kencing, kenapa kencing kita itu jangan sampai berdiri. Ibu kencing berdiri atau duduk? Mohon. Tanya dan terus minum. Kenapa minum itu tidak boleh berdiri Bu? Sokanya minum lek bahaya ternyata. Jadi minum teh harus duduk agar kita ketika minum itu langsung tertahan. Jadi langsung ke handap. Lamun misalnya sering tiap hari minumna asal Bu, apalagi tangan kiri insyaallah bari maot ruksak badanna. Karena Rasulullah SAW ngajarkan itu sudah sesuai dengan kesehatan, sesuai dengan sunnah Nabi. Tah itu punya. Bahkan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bade tuang teh wudu heula, ari ibu wudu heula teh. Kajen kena petrot geus hitu tah. Bahkan Kangjeng Nabi ketika akan makan selalu menyelupkan garam. Kenapa? Antioksidan supaya daya virus, daya eta teh Kangjeng Nabi subhanallah. Bahkan kenapa ketika minum pun harus satu tegukan dibagi tiga dibagi lagi. Jadi kayak lawan minum teh sana gitu lak 3 kali lak udah gitu lak nanti 3 kali oke Bu satu udah itu satu lak-lakan kan balik 3 kali gitu maksudnya teh. Jadi jangan sampai dihabiskan sadayana. Kenapa? Supados bakteri-bakteri yang ada dalam lubang mulut dia biasa bakar. Karena kita si air itu sudah rahmat. Tetapi kalian ku doa. Caranya seperti itu. Luar biasanya punya. Nah, jadi para sadayana upami hoyong yuswana awet panjang, maka apapun yang sudah dicontohkan Nabi kurang diikuti. Nah perkawis hiji mah yuswa eta mah teh nu terang teu dihoyong-hoyong teu di alim-alim teu tiasa dipunuh tas waktos nama rahasia Allah. Urang mah hanya mengejar wasilah ikhtiar maksimal. Urang kedah sehat lahir, kedah sehat batin. Makana ketika ibu bade bobo teh ibu wudu heula. Aduh basna da abi masuk prat repot karek geus wudu prat repot deui wae geus 3 kali prat repot atuh kumaha mun paper da anggap prat repot mah sarua tos mah yang ikhtiar mah teu sawios Bu urang wudu 2 kali tos we teu sawiosnya. Intinya apa? Urang ngalaksanakeun sunnah Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan para sepuh sadayana ku saena akhlakun Nabi, akhlak Kangjeng Nabi Muhammad SAW, anjeunna dihina, dicaci, dimaki, dicaci, dihina, itu merasa tidak terhina. Tidak merasa terhina. Teu amak, teu pundung Bu. Coba urang Bu. Upami teh mah disebutkeun misalnya terhina, hei sia maneh ka mana gelo? Nyerah hati teu Bu? Nyerah hati. Upami punten
upami misalkan anjeunna punten dasar si gantar lawan anu jangkung teh lawan anu beke dasar si beke kasih teh Bu. Tapi Kangjeng Nabi mah ketika dihina, dicaci, dimaki, tersenyum, mendoakan, mendatangi, memberikan makan, bahkan mengusapnya dan menangis. Subhanallah. Bahkan sampai beliau di baledog. Kurang senapu kotoran non unta. Beliau tidak menghardik bahkan berdoa untuk menjatuhkan lawan, tidak. Makanya innama bu'itsu liutamima makarimal akhlak. Kangjeng Nabi diutus ku Allah saestuna kangge nyempurnakeun akhlak. Maka kajian ayeuna wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kangjeng Nabi diutus ka muka bumi teh sanes kangge kaum Islam unggul, rahmat teh Bu, kasih sayang kangge semesta alam. Dek Kristen, dek Hindu, dek Buddha, dek Katolik, kang Hucu, dek ateis, mangga. Kangjeng Nabi mah penyebar rahmatan lil alamin, penyebar kasih sayang. Tidak membeda-bedakan agama, saling menghormati, saling mengayomi, saling menghargai. Tong ibu merasa Islam, ayah orang non Islam, ibu ngahina nggak boleh. Ibu kedah mengayomi, menghargai perbedaan agama. Terus Bu, nah upami orang tos biasa kecuali orang dipaksa, orang digoda, orang dilecehkan, orang diperangan, baru ngalawan. Kan terus jelas, kul ya ayyuhal kafirun la a'budu nama wala antum. Nah, jadi inti nama Bu, orang ngagaduhan pedoman keyakinan bahwa Islam itu ya'lu wala yula alaih. Islam itu tidak ada yang menandingi, Islam itu tinggi, akan selalu tinggi. Mudah-mudahan mulut anu ayeuna teh ngajantenkeun rahmat kangge urang sadaya. Amin. Kasih sayang Allah yang dititipkan melalui baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan banyak-banyak kita bersolawat, dengan cara banyak-banyak kita khidmat pada guru, khidmat punya kepada orang-orang anu merasa itu berjasa dalam Islam, itu khidmat. Insya Allah upami ngaos mampu khidmatnya luar biasa, karena khidmat itu tidak melihat usia. Lamun itu guru, hormati, karena di situ ruh yang berbicara. Karena ada dua, gurunya atanapi rajalan sepuhna ruh jasad teh nyata Kangjeng Nabi Adam alaihissalam, tetapi ruh sepuhna ruh teh nyata Kangjeng Nabi Muhammad. Kumarin naon 2000 tahun saatnya dunia dilahirkan atau Nabi diciptakan, ruh Nabi Muhammad terus aya kitunya banyak. Mudah-mudahan orang ayeuna mengkaji teh sare sungguh Al-Qur'an, fikih, tapi orang kaji diri. Orang kaji orang yang bakal maut, orang kedah mempersiapkan perbekalan maut. Nah senapu bekal maut orang teh nu kahiji. Matos nyiapkeun bekal maut. Tah. Atas naon we boe cenah mah terus padu sanes eta mah ditanya. Oh yang akan kembali itu apa Bu? Ketika tiga itu menyertai kuburan, dua akan pulang, satu yang akan tersimpan. Ayeuna nu nganteur teh naon cenah Bu? Ka kuburan teh saha nu nganteur Bu? Keluarga. Terus semua itu akan pulang. Hanya amalah yang akan menemani kita. Tiris Bu di kuburan. Poek teh Bu, poek. Sieun teh sieun. Serem teh serem. Ya Allah. Alam kubur itu alam barzah, dinding pemisah. Jadi bayanganan tong di kuburan itu mah tanah kuburan. Tapi alam barzah itu bagi orang yang beriman, bagi orang yang menyaksikan, artinya dia bersaksi ke Allah, artinya dia Islam, maka yang ada adalah nikmat kubur. Tetapi bagi orang yang jauh dari rahmat Allah,
yang dia itu tidak mau tahu tentang asal muasal wih kamana di kamana cuek akan baik orang yang pening hirup pening mah bisa dahar pening bisa mere mayar ka istri ka pemajikan nyakoakeun budak hayang prinsip itu aya sabodo masalah kaakhiran mah padahal hiji saat anu diperlukeun nyata urang perbekalan kumaha di alam barjah tak can ka alam akhirat Bu masih barjah kene perbekalan paling utamanya tadi antawisna amal-amal orang amal saleh orang niscaya ketika kita percaya kepada Allah niscaya ketika kita mengikuti ajaran Allah maka nikmat yang akan ada seperti kita tidur 1 jam yauma yub'atsu ku Allah dihirupkeun asal cekeneh eta nikmat kubur. Tapi bagi orang yang dilaknat azab kubur, naudzubillah subhanahu dia selamanya sampai ribuan tahun sampai kiamat akan terus disiksa, diseret, jebruskeun ka seuneu anu seuneu teh jarakna teh lopta can ketemu seuneu terus meleduk hancur saking ku panas 1000 kali bahkan ratusan miliar kali panasnya di dunia. Upami ibu misalkan nyeuneut korek api dikitukeun samenit nyarita melepuh teh Bu tah di kemah sanes melepuh deui hancur udah lamun sakali tos kitu teh pek teh mah remen kan da siksaan yang pedih nu sakali mah antos ya mah kan hirupkeun deui siksa deui hirupkeun deui siksa deui. Nah para sepuh sadayana hayu urang ngedoa urang mah ayeuna urang nyuprih di alam dunia teh kangge naon maqpag rahmat Allah subhanahu mudah-mudahan perbekalan ieu dina panguasaan ngajandankeun saksi urang sadayana mudah-mudahan majelis-majelis ayeuna hirup ayeuna di Masjid At-Tarhamna teh ngajandankeun wasilah dongkapna rahmat Allah subhanahu wa taala. Aya pertarasan mangga Bu? Pamitai pertarosan